Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ayo bareng ngarok. Bismillahirrahmanirrahim. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Haditsun syarifun. Hadis dina kitab Al-Bukhari. Man pakai Jawa atau pakai non? Jawa. Jawa bae. Kersel. Paham tak? Apa Sunda bae? Sunda banyak. Sunda bae. Man saha jalma yurid ngersakeun eta jalma yurid ngersakeun sapa Allahu Gusti Allah bihi ka eta man khairan ngersakeun kebagusan yufaqihu maka bakal makihkeun bakal minterkeun bakal menguasakeun Allah Subhanahu wa ta'ala hu ka eta man fid dini ing dalem agama. Lumari kan gitu. Judul kene. Judul kene. Judul lu. Lanjutin tadi. Tah dong. Tadi dong. Man saha jalma Lucu. yurid ngersakeun sapa Allahu Gusti Allah bihi kalawan eta man khairan kana kebagusan yufaqihu maka bakal minterkeun Allah ing man fid dini ing dalam agama. Sasa jalma nu Allah ngersakeun ka eta jalma kana kebagusan maka Allah bakal minterkeun bakal menguasakeun ka eta jalma masihan pemahaman Allah ka eta jalma fid dini dina urusan agama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebut asma Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani zat anu maha welas asih marang sakabeh makhluk hungkul di dunia. Ar-Rahman eta sifat Allah maha welas asih ka sakabeh makhluk hungkul di dunia. Jadi di dunia hungkul eta sifat Rahman ya. Jadi kafir dirijian, kafir dihirupan, kafir disehatkeun eta sifat Rahman Allah. Ar-Rahimi sifat Allah Ar-Rahimi zat kang maha welas asih marang wong muslim lan wong mukmin ing dalem akhirat. Nah sifat Ar-Rahim ieu dibikeun ku Allah engke hungkul ka jalma-jalma mukmin, ka jalma-jalma muslim di surga di akhirat. Moal meunangkeun kana sifat Rahim jalma kafir, jalma zalim, jalma munafik, jalma musyrik. Alhamdu utawi sakabehe puji. Alhamdu utawi sakehe puji, lamun Jawa sakehe, sakabeh maksudna. Iku, nah iku eta tandana pake kho ya iku atawa jim teu naon. Lillahi iku kedue Allah allazi zat waffaqa kang nulungan eta zat lil khairati marang kebaikan-kebaikan ibadahu ing hamba-hambane Allah al abroro kang podo bagus. Sadaya puji eta kagungan Allah zat anu memberikan pertolongan kepada hambanya yang baik-baik, yaitu memberikan pertolongan menuju kebaikan-kebaikan. Ahmaduhu muji ingsun ing Allah. Ingsun itu adalah kaula. Ahmaduhu muji kaula ing Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah
hamdan kalawan puji yudafi'u kang nolak eta puji anni saking kaula al asyrara ing kagorengan. Saya memuji Allah Subhanahu wa taala, dengan itu puji bisa menolak saya dari segala keburukan. Maksud ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yudafi'u anil asyrara. Wa ashhadu lan wa ashhadu jeung nyaksian kaula an satuhuna kelakuan la ilaha teu aya pangeran iku maujud illallahu kecuali Gusti Allah. Al-Fattahu zat kang akeh ngabukane, loba ngabukana. Al-Ghaffaru zat kang akeh ngahampurana. Dan saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang hak diibadahi, yang hak disembah, yang hak diimani, yang hak diminta pertolongan kecuali Allah, zat yang membuka segalanya, yang zat yang mengampuni, yang banyak mengampuni segala salah dan dosa. Wa ashhadu jeung kaula nyaksian anna sayyidana sanyanyana tuan, majikan atau pemimpin sayyidana, bahwa pemimpin kami Muhammadan nungaran Muhammad abduhu eta hambana Allah wa rasuluhu lan putusane Allah al mustafa kang den pilih al mukhtaru kang terpilih. Al mustafa kang den pilih, al mukhtaru kang terpilih. Ya, perbedaannya. Mustafa dipilih, al mukhtaru kang terpilih. Dan saya bersaksi bahwasanya pemimpin kami yang bernama Muhammad itu adalah hamba Allah dan utusan Allah yang dipilih dan terpilih. Al Mustafa dipilih. Ya. Al-Mukhtaru yang terpilih. Wa usolli jeung maca sholawat kaula, wa usallimu lan maca salam kaula ala sayyidina Muhammadin ka pemimpin kami nyaeta Muhammad, wa alihi lan keluargana Muhammad, wa ashabihi lan sahabat-sahabatnya, al-akhyar, al-akhyari kang terpilih, atau al-akhyar kang bagus, dari kata khair, al-akhyar yang bagus. Saya membaca sholawat, saya membaca salam kepada Nabi Muhammad dan kepada keluarganya, sahabat-sahabatnya yang baik-baik. Sholatan wa salaman, sholatan kalawan sholawat, wa salaman lan salam. Anja nu nyalametkeun, anja nu nyalametkeun bihima kalawan sholawat dan salam min azabin nar tina siksa neraka. Saya membaca sholawat dan salam kepada Nabi Muhammad dan keluarganya serta sahabat-sahabatnya dengan sholawat dan salam yang menyelamatkan dari siksa neraka. Ya, ternyata di dalam urusan selamat dari neraka itu yang dibahas adalah sholawat dan salam. Berarti hebat sholawat salam dan salam itu luar biasa. Wa ba'du jeung saparantosna maca bismillah alhamdulillah syahadat dan sholawat fayaqulu maka ngadauh ngucap
berkata man jalma alaihi ing atase eta man alaihi maksudna eta siman hablul ghafalati tambang kelalaian hablun eta tambang al ghafalat seueur kelalaian multawiyun anu bengkok. Jadi si tambang eta telempeng bararengko kusut lah. Syekh Nawawi ieu ngadawuh sampai dirahasiakeun ngadawuhna. Lamun jalma ayeuna meureunana anu eta teh basina mah nyariosna kieu payaqulu Syekh Nawawi hablul ghafalati muhtawiyun. Tapi saking tawaduna anjeunna ngadawuh kitu man jalma alaihi eta si jalma teh lamun diumpamakeun benang atanapi tambang eta tambang anu pinuh ku kalalayan mutawiyun anu bengkok kusut. Rajiu ghufrana rabbi anu ngarep kana hampurana Allah al halimu anu bijaksana al qawiyu anu kuat. Nah jalma anu ngarang kitab ieu teh berharap kana ampunan Allah nu bijaksana tur kuat. Saha? Nah kakara disebutkeun rupana Muhammadun Nawawi Syafi'i Muhammad Nawawi Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i mazhaban dina mazhab nu penting ya penjelasan unggulnya kita nyoret nu bisi coret kau teh naon ya buya gitu ieu nama gimana madhabna al-Qadiriyyu Thariqatan al-Qadiri kang bangsa Qadiriyah Thariqatan Thariqahna Thariqah Qadiriyah eta dina Thariqahna Thariqah Qadiriyah Syekh Nawawi tadi mazhab fikihna mazhab Imam Syafi'i. Khatamallahu lahu bi khatimin aniqatin. Khatamallahu khatama mugi-mugi ngakhirkeun saha Allahu Gusti Allah lahu ka eta Muhammad Nawawi bi khatimin kalawan akhir atanapi pungkasan aniqatin anu bagus. Aniqatin anu bagus. Imam Syekh Nawawi berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengakhirkan segalanya itu dengan akhir yang bagus. Hadza utawi iki kitab, hadza utawi ieu kitab syarhun nya eta syarah penjelasan ala risalatil jami'ati penjelasan kitab risalah anu ngumpulkeun baina usuliddin antara dasar-dasar agama wal fiqhi jeung ilmu fikih wa tasawufi jeung ilmu tasawuf li Sayyidi Ahmad bin Zainil Habasi kagungan Sayyid Ahmad bin Zain al-Habasi. Sa'alani nanya ka kaula menta ka kaula sarua bae mana fihi dina ieu syarah saha ba'dul ukhbati sebagian para kekasih fa'ajabatuhu maka ngajawab ngaijabah nyumponan kaula ka eta ba'dul ukhbah lidzalika marang eta si sarah
lidzalika atau kana eta sisarah toliban haleh menta kunaon disebut haleh eta tingkah dalam keadaan memohon minallahi saking Allah ikhlasut tawiyati kana keikhlasan anu murni ikhlasut tawiyah kana keikhlasan anu murni wasamaituhu jeung ngaranan kaula kana ieu syarah bahjatal wasaili nyaeta ngaran bahjatal wasail artina bahjah eta bagus-bagusna pelantara bahjatal wasail bagus-bagusna pelantara bisyarhi masail kalawan penjelasan masalah-masalah. Jadi tina judulna bae ge luar biasa. Pelantara yang bagus, yang baik dengan penjelasan masalah-masalah yang baik. Ja'alahu Allah Ta'ala, ja'alahu mugi-mugi ngajadikeun kana ieu kitab atawa syarah saha Allah Ta'ala Gusti Allah ma'a umumin naf'i serta umumna kemanfaatan bihi kalawan eta kitab atawa syarah khalison tur murni liwajhihil karim karena zat Allah anu mulia liwajhihil karim karena zat Allah anu mulia. Syekh Muhammad Nawawi berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kitab ini yaitu Bahjatal Wasail dan penjelasannya, mudah-mudahan Allah menjadikan umumnya kemanfaatan ieu kitab murni semata-mata karena zat Allah anu mulia. Musilan au musolan, biasanya dibacana musilan boleh, musolan boleh, muwassolan boleh. Jadi 3 madhab, muwassolan, musilan, musolan. Tur nyampekeun, musolan eta tur nyampekeun lil iqamati marang menempati karena menempati fi jannatin naim dina surga anu penuh kanikmatan. Wa hasbunallahu wa hasbuna jeung cukup bagi kami Allahu Gusti Allah wa ni'mal wakil jeung sebaik-baik anu nulungan anu ngurus wakil nulungan bisa ngurus bisa. Wala haula jeung teu aya daya wala quwata jeung teu aya kekuatan illa billahi kecuali kalawan pertolongan Allah. Ba yang ada di dalam kalimah billahi adalah ba'nya balil ilsok. Balil ilsok eta fungsi ba'nya ilsok eta seperti lem besi dipager nempel ya, nempel eta ba'na jika disebut ba ilsok bahwa semua itu adalah atas dasar pertolongan Allah maksudnya. Jadi makhluk tidak ada yang mempunyai daya dan upaya, semuanya atas dasar kehendak Allah. Al-Aliyyil Azim, Al-Aliyyi zat kang luhur, Al-Azim zat kang agung. Nah, mulai ya pembahasan. Qala parantos ngadauh sapa al-musannifu pengarang kitab rahimahullahu ta'ala rahimahu mugi-mugi ngarahmatan
ka eta musannif jeung nu macakeun jeung nu nyoret jeung nu ngadengekeun jeung nu neangan ilmu eta kadinya dukma saha Allahu ta'ala Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takhsisul basmalati jeung ngakhususkeun kana bismillah bihadhil asma'i kalawan ieu ngaran atau nabi asma naon asma ar-rahman ar-rahim ma'anna asma'ahu serta sanyanyana asma'na Allah eta alama menurut ucapan menurut pendapat qalahu anu parantos ngadauh kana mah saha al-Qusyairiyu Imam al-Qusyairi bahwa asma Allah eta jumlahna alfu salafimiatin fit Taurati jumlahna 1300 dina kitab Taurat. Asma Allah eta 1300 dina kitab Taurat. Wa salasumiatin jeung 300 bil Zaburi dina kitab Zabur. Berarti jumlahnya seberapa? 1300 ditambah 300 1600. Wa salasumiatin fil Injil jeung 300 dina kitab Injil. Berarti 1800. Watis una fil Quran jeung 88 dina Al-Quran. Jadi jumlah seberapa? 1999 kurang hiji 2000. Wa wahidun fi sufi Ibrahim alaihi salatu wassalam jeung hiji dina lembaran kitab Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jumlahnya jadi seberapa? 2000. Pas ya 2000 asma Allah eta nu sabenerna. Nah, dina Quran kan 88. Berarti 2000 mulai kan 88 mu. Asma Allah aya. Mari mah. Ulah disalahkeun menyebutkeun 2000. Padahal urang geus apa 2000 mu. Ulah nyawa 88 doang. Saya udah tahu. Itu udah apa lagi? Liya lama lamun fi'il mudhari kaasupan lam. Lamna lam ta'lil termasuk. Liya lama lamun ditakdirkeun, didohirkeun li ayyak lama. Hanya dari lama perlu nganyahokeun. Perlu nganyahokeun saha al-arifu jalmanum ma'rifat al-arifu jalmanum ma'rifat eta mengetahui annal mustahiqqa yang umum eta lamun ayaan terus santosna eta kalimah isim anna katanya maka dibacana kalimah isim jadi nasab fathah annal mustahiqqa. Jadi ulah dibaca annal mustahiqqa sanyana anu berhak li ayyusta'ana bihi jang dipenta pertolongan fi jami'il umuri dina sakabeh perkara wa ari eta al mustahiq al ma'budul haqiqiyu zat anu diibadahan secara hakiki. Jadi anu berhak diminta pertolongan itu adalah yang berhak diibadah, yang berhak disembah secara hakiki. Berarti Allah yang berhak dimintai pertolongan. Alladzi zat huwa ya zat boleh dibaca muliyun ni'ami maulan ni'ami
lamun dibaca maulan ni'ami anu banyak memberikan kenikmatan, anu lamun dibaca muliun ni'ami zat nu masihan kanikmatan. Jadi sakalimah eta bisa berbeda cara makna. Tapi sami tujuan nama bahwa Allah eta zat yang banyak memberikan kenikmatan. Kulliha sakabehna nikmat. Ajiliha di duniana. Ya, di duniana wa ajiliha jeung di akhiratna. Jaliliha anu jelasna eta nikmat, anu dohirna eta nikmat. Jadi ajiliha eta dunia, ajiliha akhirat. Beda huruf, beda aman pakai ain eta dunia, lamun pakai alif eta akhirat. Makanya kan fa iza jaa ajaluhum, nah gitu. Dina ajal, ya ajal eta urusanana kana akhirat. Jaliliha dohirna eta nikmat, wadafikiha jeung lembutna eta nikmat. Atau secara bebas nikmat yang terasa dan nikmat yang tidak terasa. Fala yastahi maka teuisin, bala yastahi maka teuisin man jalma tolaba anu neangan eta si jalma zaki koha kana lembutna eta nikmat mubalaghatan dengan sungguh-sungguh minhu ta'ala di Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tidak boleh urang ieu merasa izin dibere nikmat anu lembut, nikmat anu teu karasa, eta urang sungguh-sungguh ka Allah menyatakan bahwa semua adalah nikmat di Allah. Fil ihsani dina kebagusan, wal karomi jeung kamuliaan, wa mazidil lutfi jeung tambahna kasih sayang, bil ibadi kalawan hamba. Artinya nikmat dari Allah di dalam segala kebaikan, kemuliaan, tambahnya kasih sayang kepada hamba-hamba, itu semua adalah bentuk nikmat di Allah. Alhamdu utawi sakabeh puji iku lillahi kagungan Allah. Baik, kedengan Punya kursi kalau ini. Rabbil alamin kang mangeranan sakabeh alam. Kamu maksa aku kursi dulu. Kursi. Benar banget. Mu bae aku mu. Kayak deui cenah. Ini kopi ya. Ah, semua nggak sarek ya. Kedengan sarek. Nah, urang pan alam eta can paham itu jelas deui alam. Kalau warna alam ya. Antuk berarti. Mulai panas. Nah, aku dipangan bae. Lain mu ya karakter lembar kahiji mu. Barangkali Mulai jam 8 nih subuh beres sih sampai subuh ya. Lain di sambulan kan. Seminggukeun bae mu supaya menang dapat kitab. ieu sasabaran dulu. Waktu coba kan. Kawanan Ya tak alih tuh ngarep net. Nanti sekolah itu kan. Setik, pasti pahala gede. pasti yo arek waktu dihisap lagi nya hotel. Pasti kan bebeja. Ya Allah ya cek aja saya pun gak kemarin sakit itu kan. Jangan lagi. Tuh, Bu Doni ya, kira makhluknya ya.
Jadi nikmat lagi kayaknya setik tapi pahala gede. Tarik. Sepatu cacing. Aduh, kamu mau. Buya. Ingat zaman baru ya ngaji kia. Bari ngopi, bari mundur. Punah. Pasaran mau kabur ya, mau segala macam. Lanjut. Ketinggalan. Guru kami yang sampai saking geus kebal lah gitu deh pasaran teu bulan puasa. Bari selalu gitu ya. Ayo ka abeh eta pada ngedeng nyoret lagi boroh aduh. Sakadaya-kadaya gitu. Yang penting mah daek ngaji eta. Di sini dong bersih kayak tadi coret-coret. Penting nggak otak mulu. Normal ya sampai. Kila diucapkan khalaqa ngadama saha Allahu Gusti Allah mi'ata alfi alamin kana 100.000 alam. Nah, ini nyamuk 100.000 Alam. Alam. Oh, ngadama 100.000 alam. Nah, jawabannya. Oh, Bang. Li'annahu karena sa'nya-nyana kila biasanya kila yang diucapkan tadi dunia diriwayatkan anallaha ta'ala sa'nya Allah ta'ala khalaqa orang tos ngadamel Allah mi'ata alfi kindilin karena 100.000 kendil eta kendil nang bahasa anak Campur. wadah jadi lampu mau wadahan ya. Wa ala koha jeung ngagantungkeun Allah ha kana eta kindil bil arsy di aras pas samawatu wal ardu maka langit 7 jeung bumi 7 wa ma biha jeung naon aya dina langit jeung bumi anu 7 tadi wal jannatu jeung surga wan naru jeung neraka kulluha sakabehna fi kindilin wahidin dina wadah seperti lampu anu hiji. Jadi lamun ieu kindil kitu tah ieu alam nu sakitu lobana teh 100.000 Ayeuna eta dina ieu wadana sari kumaha teh. aras bae ge dina eta surga dan neraka we jadi kumaha eta makana atuh eta zat kan Orang mau kerasa itu ketempoan orangnya. urang di Gunung Karang bae nya nempukan tuh Oh ini itu ketempoan. wala ya'lamu ahadun wala ya'lamu jeung teu nganyahokeun saha ahadun hiji jalma ma fi bakil qonadil naon nu aya dina sisana eta kindil wadah dongna gitu wadah illallahu ta'ala kecuali Allah ta'ala teu aya hiji makhluk anu terangeun kana eta naon nu aya dina kindil jeung sisa-sisana nu aya dina kindil kecuali Allah. Itu sunurin teh. Boleh dijadikan guru. Guru di Inun parah ya. Berkah bangnya, bang berkah. Barokah buku guru bang. Can nyampe. Ya lanjut aja. Sumia di ngaranan. Sumia di ngaranan. Nah, supaya mau terang eta di kunaon di sumia bahan harokatna di sumia eta ngaranan mabni majhul bahasa Arab bahasa ilmu nahwu. Asal nama Sama Sama. antara sama itu. sama itu. Sumia di ngaranan al khalqu jadi panggil naon nu di ngaranannya eta makhluk
sumia di ngaranan naon al khalqu nyaeta makhluk bil alami kalawan ngaran alam li kaunihi karena ayatna eta si makhluk tadi alaman jadi tanda pi hudutsihi dina anyarna eta makhluk waftiqarahu wauna ieu atop kana alaman. Ya, jadi dibacana jadi fathah nasab waftiqarahu jeung butuhna eta si makhluk ila mujidin qadimin ka anu ngayakeun ya, ila mujidin ka anu ngayakeun qadimin anu teu aya mimitina. Lamun eta nu ngayakeun aya mimitina berarti manehna ge anyar. Gitu makana dipertegas ku Syekh Nawawi teh anu ngayakeunana anu teu aya mimitina nyaeta Allah. Hamdan kalawan puji yuwafi anu ngabandingan eta si puji ayu qabilu tegasna ngabandingan ni'amahu kana nikmat-nikmatna Allah. Jadi dengan ucapan alhamdulillah lamun diresapi ku hate kemudian dibayangkeun kanikmatan Allah tadi eta ucapan alhamdulillahirabbil alamin urang diresapi ucapan alhamdulillahirabbil alamin eta ngabandingan kana nikmat-nikmat Allah anu sakitu lombana Teu kahitung. wa yukafiu jeung ngabandingan atawa ngabandingan wa yukafiu jeung ngabandingan mazidahu kana tambahna nikmat-nikmat Allah ayusawi tegasna ngabandingan ziyadatan ni'amihi kana tambahna nikmat-nikmat Allah wa sholla jeung maca sholawat wa sholla jeung macakeun rahmat atau memberikan rahmat saha Allahu Gusti Allah ay ja'ala lutfa tegasna Allah ngajadikeun kana sifat kasih sayang wa rahmata jeung rahmat kasih sayang al muqtarinata anu bersamaan bita'dhimi kalawan ngagungkeun. Lamun sholawatna Allah eta ngajadikeun kasih sayang jeung rahmat anu dibarengkeun ku Allah ya kalawan ngagungkeun ka eta hamba eta Nabi Muhammad ala sayyidina Muhammadin ka pimpinan urang sadayana nyaeta Nabi Muhammad wa ala alihi jeung kana keluargana ay atba'ihi. Nah, saur Syekh Nawawi nu dimaksud keluarga termasuk pengikutna nyaeta urang. Ay atba'ihi pengikutna Nabi Muhammad walau usatan sekalipun loba maksiat. Nyaton sekalipun seueur maksiat eta dianggap sekalian loba maksiat tadi pengikutna Nabi Muhammad tetap lamun iman. Wa sahbihi jeung sahabat-sahabatna Nabi Muhammad nu dimaksud wasahabiyu jeung ari sahabi sahabat eta kullu muslimin setiap muslim ro'a nu ningali eta si muslim an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ka kanjeng Nabi walau sahatan sekalipun 1 jam wa illam yujalisu jeung sekalipun henteu bareng tarik sareng kanjeng Rasul. Nah, yang dimaksud dengan sebutan sahabat adalah setiap orang muslim yang melihat Nabi Muhammad sekalipun 1 jam, sekalipun dia tidak pernah duduk bareng dengan Nabi Muhammad. Hadza madhabul Bukhari wal muhadditsin ieu madhab atau pendapat Imam Al-Bukhari jeung ahli-ahli hadis. Wala tungqatiu ya
wala tungqati'u jeung henteu diputus naon as-suhbatu hakikat sahabat birriddati dengan kemurtadan. Nah, lamun diputus dengan kemurtadan maka bukan sahabat, seperti Musailamah al-Kadzdzab, terus Ubay bin Salul. Nah, itu termasuk orang-orang yang melihat Nabi, duduk dengan Nabi, kadang bercakap-cakap dengan Nabi, tapi dia kemudian murtad, itu tidak disebut sahabat. Eta pami Musailamah al-Kadzdzab eta gelar eta. Ya, Tukang bohongna gitu lah. Bohong. Nabi palsu teh. Mohon eta nama Musailamah ngaranna. Ngaranna Musailamah. Karena tukang ngabohong bae eta, jadi Nabi eta seueur dibohongan. Bagus yang Al-Kadzdzab. Awas bu. Umul kadzab. Bohong tau kana aib. Jadi eta kalimah-kalimah nu balaghah. Lamun loba teh ngabohongna kadzab, lamun kakarak sakali dua kali Teu nanaon. eta Yang pulang ini. seperti lamun dajjal itu kan loba ngabohong dajjal eta. Lamun artina ngabohongna sakali dajjal gitu. Mending nu kopi guru loba. Karena eta nu kopi guru loba ada. Itu bahasa Arabna naon tah? Kohwah. Wah, lamun loba ngopi naon? Itu biko. Lamun loba ngopi hideung. Dia pemi logat tahan kohwa kok juga gue ya. Ya, loba. Bahwa Mesir. Pemi bahasa-bahasa harian Itu Mesir. Jadi lidahnya orang Mesir kop itu goyin. Nah, iya. lain kokoh mulai. Makanya kan Habib As-Sakop disebut As-Sagab. Segap. Sagab. Segap. Berubah. Lamun ke dina suratul Fatihah. Suratul Mustaqim. Padahal mah. Nah, tapi dina Fatihah mah eta Mesir geus. Kop jelas. Aneh eta. Berarti Gede, pantai Kerlep ya Buya. Oh, disaksian bang. Saya nawar. Saktian. Wa qala Ibnu Sholahi. Wa qala jeung nyarios saha Ibnu Sholahi. Nyata ngaran Ibnu Sholah. Mata wafat saha an-nabiyyu Kanjeng Nabi an mi'ati alfi sahabiyyin tina 100.000 sahabat wa arba'ata asyara alfi sahabiyyin jeung 14.000 sahabat. Artinya sampai masa wafat Nabi jumlah daripada sahabat Nabi itu adalah 114.000 sahabat. 114.000 sahabat. Yang menjadi wali Allah juga adalah 114.000 wali. Ya, sahabat. Kulluhum sadayana eta sahabat sami'u ngadamu eta si sahabat minhu ti Kanjeng Nabi warawau jeung ngariwayatkeun eta sahabat anhu ti Kanjeng Nabi radhiya mugi-mugi ngaridwan saha Allahu Gusti Allah anhum ka eta sahabat sadayana nu jumlah 114.000 ajmain sadayana wasallama. Lamun dina awalna wasolla maka akhirna wasallama. Lamun dina awalna wasolli umpama Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad maka tutup wasalli. Tapi lamun harokatna fathah bil madi maka bil madi deui. Wasallama jeung maca salam Allah Subhanahu wa taala ka Kanjeng Nabi. Aya ja'ala tegas ngajadikeun Allah at-tahiyyata kana penghormatan wal ikramah jeung ngamuliakeun alaman dzukira ka jalma-jalma nu tos disebutkeun.
wa dzikru ba'dhi ahli haqiqati jeung nyebutkeun sebagian ahli hakikat anna sholata bahwa maca sholawat ala nabi ka kanjeng Nabi Muhammad eta tawassulun anu bisa nyambungkeun ilallahi ka Gusti Allah. Nah, sebagian ahli hakikat mengatakan bahwa membaca sholawat kepada Nabi Muhammad adalah sarana yang sangat cepat untuk menyambungkan kepada Allah. Min ghairi syaihin, tanpa guru. Tanpa guru baiknya sholawat nyambung ke Allah cepat. Kemudian pakai guru. Itu seperti sholawat ladun, ya sholawat dinar. Walakin qala al-Qutbu al-Malawi, walakin qala akan tetapi ngadauh saha al-Qutbu wali kutub anu namina Imam al-Malawi, innama hadza sanyana ieu min haitsu innalaha min haitsu annalaha saking sakirana sanyana eta sholawat ta'thiran aya pengaruh ajiban anu menakjubkan ajib bi tanwiril qulubi dina menyinari hate wa illa lamun henteu artinya henteu mempengaruhi secara menakjubkan tadi fal wasitatu maka eta sholawat jadi pelantara lil wusuli marang sampai ka Allah la budda minhu la budda wajib atau mau tidak mau bahasa Indonesia la budda minhu tina ketentuan Allah li anna sunnatullahi nyata bahwa sunnatullah ngarana bahwa sunnatullah jariyatun eta berjalan ala annahu bahwa sahnya nyana eta ala annahu sahnya nyana kelakuan ala annahu sahnya nyana kelakuan la buddha mau tidak mau harus minas sababi tina sebab, tapi dina sunnatullah berlaku bahwa semuanya itu berdasarkan sebab gitu maksudnya. Jadi sholawat itu tanpa guru boleh, tapi lebih baik pakai guru gitu maksudnya. Wa kama anna tawaluda, wa kama seperti perkara anna tawaluda sanya-nyana anak al hakikiyah anu hakiki la yahsulu henteu hasil eta si tawalud atau anak bila wasitotil waladi bila wasitotil walidi alipannya la yasulu hasil bila wasitotil walidi kalawan tanpa ayana pelantara bapak gitu. Nah, seperti dina masalah anak secara hakikat itu tidak akan pernah hasil tanpa adanya bapak. Kadzalika tawalud, kadzalika nyakitu deui, kadzalika nyakitu deui atau bahasa Indonesia nama Begitu juga. Antawa Aja pasare. Arti sudah teu bari ngalamun. Tapi Bos kayaknya hawan. Waduh. Sama aja dicoret-coret aja. At-tawalu kadzalika tawaludul maknawi nyakitu deui peranakan secara maknawi, peranakan secara maknawi. Husuluhu hasilna eta tawalud
bi ghairi mursyidin kalawan tanpa ayana mursyid guru nuduhkeun eta muta'adzirun eta jadi bahaya. Muntah ibu bahaya. Qala ngadauh saha ba'dhum sebagian ulama ahli hakikat man la syaikha man sajalma la syaikha nu teu aya guru lahu ka eta siman fa syaikhuhu maka guru na eta siman asyaiton setan. Jadi lamun kurang teh teu boga guru eta guru urang moya ngamalkeun bismillahirrahmanirrahim wirid bae puasaan kurang teh. Tapi can pernah ijazah. Ya kan kayak gimana hasil guru na eta setan. Macin begitu. Skip eta nama. Jadi eta mah kudu lamun sholawat mah bagus. Masih dianggap bagus. Salawat. Contoh Teh guruan ge. contoh yang maca dina buku umpamana itu aya sholawat ieu Nonton Allahumma YouTube. Dari amalkeun sholawat langsung. Umumna medsos, tabang na medsos. Medsos. Namun Selain sholawat di medsos itu diamalkan secara istiqomah tidak boleh, tapi hanya sekedar untuk pengetahuan boleh. Tapi sholawat boleh. Ya, sholawat. Mohon di medsos melihat nih sholawat keutamaan ini diamalin boleh sholawat. Tapi nu lain eta guruna setan. Ya. Mun teh guruan. Meskipun doa tak aja. Doa oge. Kudu aya guruan. Wilayah guru di Dulu komik. Terus dia sok geser doa ieu doa Ya itu. itu mah sebenarnya di YouTube dia saya ijazahkan ini doa untuk semua yang mendengar gitu. Kalau gitu kan. Nah, ada ijazah eta ijazah mubasyarah, ijazah yang secara langsung. Langsung. Ada ijazah gue mubasyarah yang tidak langsung. Maka andai kata tidak langsung, sebagian ulama ahli hakikat pun mengatakan pasyaikuhu syaitan. Pernah nih Habib novelnya. Tadi netizen tuh komennya, kobil tuh. Tapi sebagian ulama lagi berpendapat kalau memang ada taklek dari guru yang menyampaikan Di tiketnya. di YouTube itu boleh mengamalkan, tapi ala kadarnya tidak maksimal. Sebab seperti di kitab, seperti Khojinatul Asror, itu kan kitab wiridan. Nah, pada saat kita membaca, kemudian kita bisa membaca dan kita kita amalkan tanpa kita pernah berijazah atau ngaji kitab itu. Nah, itu bisa menjadikan gurunya nanti setan. Sebab berkaitan dengan ilmu-ilmu yang khusus, tapi ilmu yang Allah perkenankan untuk hamba adalah sholawat itu bebas. Tapi sebaiknya yang lebih dahsyat itu pengaruhnya adalah dengan adanya guru, seperti sholawat dinar atau sholawat fulus. Itu kan luar biasa, boleh diamalkan. Di YouTube ada itu. Tapi lebih baik lagi ada yang mengijazahkan, tidak amalkan sholawat. Wa qala Zakok tos nyarios Imam Az-Zakok ini seorang ulama yang ketika beliau itu hari raya enggak punya apa-apa, jadi punyanya hanya tepung, hanya punya tepung aja. Terus dia begitu pulang setelah khutbah di masjidnya, dia pulang nggak punya apa-apa, cuma ada tepung doang. Akhirnya itu masaknya tepung, diolah lah tepung. Jadi sangat miskin di antara masyarakatnya itu. Nah, itu satu versi Imam Dak yang ada lagi Imam Ad-Dakok ini penjual tepung.
seperti ada Al Imam Az-Zujaj. Dia itu seorang penjual Ayam. ini apa tuh kaca? Kaca. Oh. Penjual kaca yang keliling, umpama hari itu dia dapat 10.000. Nah begitu udah laku 10.000, dia berangkat ke majelis gurunya ngaji. Dia udah di belakang, tapi begitu udah pulang itu sih yang 10.000, yang 5.000 dikasih ke gurunya, yang 5.000 sama dia. Nah lama kelamaan aneh gurunya. Ada gurunya ini, dia pedagang apa sih? Kalau pas dilihat pedagang itu apa kaca. Nah lama kelamaan itu si murid tadi nggak pegang kitab, yang lain mau pegang kitab, semuanya dia enggak, cuma bawa kaca aja. Tapi beres ngaji itu anehnya. Jadi penjualan itu separuh keuntungannya dikasihin ke gurunya. Akhirnya setiap diterima, kata gurunya, ya Allah, ini uang yang dari pemberian tukang kaca tadi, maka ilmu yang ada di saya itu berikan ke dia. Ilmu yang ada di saya itu berikan ke dia. Itu keren ya. Nah gitu. Nah akhirnya menang kira-kira 1 tahun, ayah wali kota. Wali kota Pak Kiai abdi baru anak. Dia koyong diajaran ke Kiai supaya dia bisa ngaji. Akhirnya diutus. Iya, ajudan tadi diutus ngaji di privat lah di mana si wali kota. Nah, terus dikasih dibayaran. Mau dibayar berapa upahnya terserah. Saya mah ikhlas, nggak apa-apa. Terus akhirnya ke wali kota karena orang kaya dibayar setiap ngaji datang dibayar 100 dinar. Nah akhirnya yang di kebiasaan dia itu dikasih lagi itu yang separuh ke gurunya. Datang khalifah sultan itu atasnya wali. Datang Pak Kiai, saya mau pengen privat anak saya, tapi nggak mau datang ke sini, anak saya lumayan mau mandi. Yang diutus itu kaca tadi, diutus sampai menjadi pengajar tetap di istana kesultanan. Ngajar ilmu yang tadinya dia nggak tahu. Itu ilmu gurunya pindah. Kamu ilmu guru pindah semua. Maka disebut Az-Zujaj. Ulama tukang kaca tapi menjadi ulama. Seperti gurunya Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani jualan sirop. Syekh Ahmad Ad-Dabbas itu tukang sirop. Bilang kalau lagi nggak ngajar dia ke depan jualan sirop, anak-anak pada beli gitu kan. Nah si uangnya si guru itu dibeliin kitab. Santri yang nggak ada kitabnya, nih, ini nggak ada kitabnya, nih. Nah itu menjadi ulama thariqah terbesar di abad itu. Nah setelah lahir Sultanul Auliya, justru Sultanul Auliya di atas. Jadi kenapa di atas? Sebab ketika Sultanul Auliya Syamsul Qadir Jailani itu sebelum berguru ke Syekh Abdul beliau sudah dengan Nabiullah Khidir alaihissalam. Jadi kedudukannya itu sudah luar biasa lah. Asyajaratu ari tangkal allati tambutu anu tumbuh binafsiha kalawan sajarah, kalawan diri naeta sajarah la tahmuru mual berbuah kata tangkal tadi. Jadi lamun tangkalan mereka jadi sorangan kata itu berbuah. Sebab anu berbuah mah rata-rata dipelak. Wa idza asmarat jeung manakala berbuah eta si tangkal fa inna samaroha maka sahnya buahna eta bigoy dilazatin henteu ngeunah. Seperti buah naon anu teu dipelak. Jembung tangkal naon teh? Jembung. Ceri. Ceri mah ngeunah, Pak. Teu ingeunah. Jembung. Ceri aya nu dipelak. Nah di Jembung, Bang. anu teu dipelak tapi aya buah itu buah teu ngeunah. Jembung.
Karoya. Nah karoya. Yang di gunung kamu udah. Terus di pinggir jalan teh ruang putih tapi eta. Dengan gandul, dengan gelap jadi serangan. Ada kelas Lampau. Iya, kanas gunung dah, nanas gunung dah. Nah, wa qata al imam wa qata'a jeung memutuskan saha al imam Syatibi Imam Syatibi wa Sanusi jeung Imam Sanusi bi husuli thawabiha kalawan hasil pahalana sholawat lil musolli pikeun jalma nu maca sholawat walau kosoda sekalipun tujuanna ria ya, sekalipun tujuan ria sholawat mah hasil pahalana walakin haqqaqal alamatul amiru akan tetapi haqqaqo menyatakan saha al alamatul amiru Syekh Amir annalaha sa'nyana salawat eta jihataini dua jihad dua arah pamin jihatil qadari maka saking arah ala kadarna atau ukuran al wasilu anu nyampekeun lahu ka Kanjeng Nabi Muhammad fahala la syakka fahala maka ieu jihad atau man atau musolli la syakka henteu aya keraguan fi wusulihi dina sampena eta sholawat wa min jihatil qadari jeung tina arah ukuran al-wasilu boleh al-wasili teu naon al-wasili anu nyampekeun lil musolli kajal manu maca sholawatna pakabakiyatil amali maka seperti sakabehna amal la tawaba teu aya pahala illa bil ikhlasi kecuali kalawan ikhlas li umumnya tolabil ikhlasi karena umumna parentah ikhlas fi kulli ibadatin dina setiap ibadah wa zammi dhiddihi jeung nyacat sebalikna ikhlas berarti non riya fil kulli dina sakabehna ayatun. Jadi maca sholawat eta anu sahih mah nyaeta sekalipun ria sekalipun teu boga naon sekalipun ria teu boga wudu atawa urang maca sholawatna eta tanpa ijazah maca sholawat mah tetep sarua pahalana diajar. Satu-satunya amalan yang paling hebat adalah sholawat. Lamun diteruskeun ieu bisa kalau hafal. Lanjut ya. Bosan. Itu yang tabungan aja. Gara gitu kamu. Coba hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Judulnya baik 24. Masih kene. Di Cinamiang ceritanya yang ngaji Marokil Mulia santri-santri tadi boleh datang kalinya yang di sarahan apa yang dijelaskan yang maca baik nggak santri ya maksud buah terus tertitip terkoma kayaknya kurang teh tanggal les iya